Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rizko Aldiski Putra Pratama dari kelas 10 RPLC. Saya di sini akan membacakan sajak bahasa Sunda, yaitu kawas kuring kangen ka bulan di wengi. Tiis nyeuseut di jero peuting, angin nyieur leuleus nenangkeun hate nu nyeri. Di langit nu sareudang, bulan nyorong cahaan nu sedih, seperti kangen nu teu keungsi bosen ngantosan. Cahaya leuleus nyabak jiwaku, kawas nyampeurkeun salam ti anjeun di antara bentang nu teu boga sora. Kutitipkeun kangen nu teu bisa kuungkap ku basa. Waktu ngalangkung tanpa sora, ngaran anjeun tetep tenyangsang dina dada, saperti bulan nu satia salawas tanyapa sanajan teu tiasa kaancikan salamina. Lamun peuting bisa nyarita, manehna pasti nyaho sabaraha abot kangen ka anjeun di ditu. Seperti bulan nu caang sorangan di langit seperti bulan nu caang seperti bulan nu caang sorangan di langit, abdi kangen ka anjeun dina sepi nu langgeng. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.